biasa sadayana tepang deui dina acara ngalir ngidul. Dina dengetan ayeuna bade ngajelaskeun tentang sifat-sifat anak SD kelas bawah. Kelesan abdi ngabulang di SD kelas 2. Jadi ai anak SD mah seseueurna teh seueur naros gitu nya. Sagala ditaroskeun. Piwarang nyerat wae 2 jajar patarosana teh langkung ti hiji. Pak nyeratna nganggo pulpen atanapi paltot. Di waler ku abdi teh nya bebas. Aya keneh nu naros. Kumaha upami nyeratna ku pulpen? Cak abdi teh wios. Aya deui nu naros. Kumaha upami nyeratna ku paltot? Muhun wios. Pak da paltotna ge teh nyanak tos atuh kitu mah ku pulpennya. Salian ti kitu upami aya jajaranna panjang dina bor ditaroskeun deui. Pak kamanakeun ieu teh cekap kaluhurkeun kahandapkeun atanapi kana bangkukeun atanapi kumaha kitu nya. Angger we seueur naros teh nya. Anu salajengna biasana mah seueur nangis kitu nya. Sakedik-sakedik nangis, sakedik-sakedik nangis, diece wae nangis kitu nya. Da henteu diece ge sok nangis kitu nya kadang-kadang. Aya deui anu nangis, ku abdi teh ditaros kunaon nangis. Ternyata nangisna teh artosna murag. Ku abdi teh dipilarian ka ditu ka dieu, ka ditu ka dieu. Taros deui, di mana muragna Neng? Muragna di pengawasan. Aduh kitu mah moal kapendak, ai muragna di pengawasan, ai milarianna di sekolah. Tapi da sok nangisna teh sok aya deui nu dianjuk kitu ge nya. Salian ti nangis, karakterna teh di seueur ngalaporkeun, segala rupi dilaporkeun nya. Ibu cenah, ieu si Iwan heureuy. Ibu, ieu si Anto nyiwitan abdi. Ibu, ieu si Dani ngebuang sampah. Bahkan anu sae ge sok dilaporkeun kitu nya. Bahkan aya di nu ngalaporkeun teu puga-puga keur cicing si Doni teh nya. Ibu, ieu Doni ngarenghap. Ibu, ieu Doni usik. Saged lagi dilaporkeun kitu nya ku budak SD mah. Tapi nya eta teh namina ge murang kalih lamun urang teu sabar mah pastina teh tangtunana teh maleres. Jadi urangna kedah sabar nya. Tah eta upami tingkat bawah. Upami tingkat atas mah sok benten deui nya. Sok aya deui lamun pulpen teu ayaan, sok dicoret-coret kana sagala rupinya. Aya anu dicoret-coretan teh kana kaca. Padahal mah da cek abdi mah angger we nu tos teu ayaan mah moal ayaan. Tapi eta aya we nu dicoret-coret. Nu akhirna eta si Adul curat-coret nepikeun ka dicanda ka kantor eta kusabab curat-coret kana kaca. Da curat-coretna kana kaca panon bapak kepala sekolah eta si Adul mah. Aya deui upaminana teh kacai budak SD mah breg sadayana. Anu wawartosna nyalira, anu kacaina gendepan 8 urang. Teu kaop guruna malaweung. Nyerat tungkul atanapi tungkul ngome HP gitu nya. Tungkul misalnya ngome HP, barudak wawartos. Pak kacai uhun mangga. Kacai uhun mangga. Tas we kacai uhun mangga. Ternyata pas ngalieu si guruna tos kosong kelas teh. Ayeuna 4 kali we 4 urang nu nyaurna. Tos ayeuna kali 8 tos sabaraha kaluar sadaya sakelas. Eta SD itu nya. Terus salajengna deui memang sok jarai lah ini SD mah nya aya permen karet misalna teh disimpan dina kursi ameh napel kana lancingan urang kalihna gitu nya. Teras deui aya misalna teh sok nyumputkeun sapatu, nyumputkeun kantong. Nya eta ge sami kitu nya ai di SD mah da tos teu aneh eta ge. Tinggal urangna wae kumaha ngalerepanna. Tah eta di SD sebenarnya masih seueur keneh contoh-contohna. Insyaallah ke dibahas deui enjing pageto ke uang bahas deui. Anu bahasan ke ayeuna dicekapkeun sakieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.